Geus kumat yang ulun aing teh ngangon we deui. Sakitu asepna aing yo. Mandi aing ngabeak aing yo. Oh. Aing. Ih, dia boloon dia. Eh, dia main cagar. Aing heubeul kapanggih jeung dia deui yo. Beuh. Aing geus mandi min. Eh. Heubeul deui nya. Mana reuneuh. Eh. Iya iya, sa bapakna meureun nya. Geura galede dari arok, geura jangkung, geura bisa maraban indung. Ya aing teu kuat yo ngajual. Beuh. Naonan balik. Woi, coy, kenapa ya? Aing keur nungguan embe yo. Cagar. Gar. Ih, boleh anak nama aya dua, coy. Oh, ge eta indung mah reuneuh deui. Saha bon ngareuneuhan beuh. Badengan dia. Woi, goblok dia nikah aing. Da aing gak datang. Aing lain. Aing urusan beda kan sakedeung, cuy. Ih, jakeun itu embe aing ngejerit-jerit tah, nyelempang edang. Beuh, dia di urusan ongkoh ku aing embe dia. Geus kusaha di selain dia mah. Teu nyaho aing. Pira ku kesetan. Penting malam minggu dek ka mana dia ya? Aing dek alun aing mah. Nan dia boga bikang. Eh, dia ngalorakeun bikang aing keur tadi nya nelepon. Yang Cina, tah kalau alun buat. Terus jeung sakali itu dia. Udah nganter aing dia. Nganter kumaha nya? Ja aing motor aing eueuh digadekeun. Wih, dia makan boros amat digadekeun. Terus oh aing beuh kalanjut geus kira. Kieu bae urang yo. Urang ka leuweung nya. Yang bisniseun urang. Oh nya, mending aing ujung iya aing jeung nganjang kali itu kayak jeung mun alun. Oh, neang piduiteun yuk. Oh, ayo. Yuk urang ka ditu bae yuk. Ayo ka ditu bae. Aya nya piduiteun. Kurang. Lah aing eta sanu ngalakeun nya. Nyaho aing beuh. Jadi dia oh embe lalaki. Sanya? Teu nyaho aing ja geus gede beuteung mah. Jang geus dibawa ka bidan ku aing geus di ayo. Sanya nu ngareuneuhan bae nya. Teu nyaho aing ge saha aing ge curiga ieu beuh. Di lalaki lain. Beuh, anu ngareuneuhan. Saha nya? Teu nyaho aing ge sarua beuh. Anjung aing yo, yang geus dibawa ke bidan ku aing. Yang geus di USG. Woi. Nah, bener ya. Wih, biasa bae aing yo. Aing keur ngobrol bae yo. Dari ya. Wih, cagar cagar. Wih, ngobrol bae yo. Kenalan lila Daria apa yang aing? Beuh, aneh aing. Aing keur ngecahkeun eta embe aing reuneuh deui. Saha nu ngareuneuhan nya? Ih, karelok aing. Nyaho aing jadi dia mah oh embe lalaki. Beuh, aing ge curiga dia mah aneh saboa eta. Aing dijual tuh beuh. Anjung anda regel dia beuh. Sanu hayang. Beuh, panas aing mah si Black hayang nya. Oh, si Black panas aing. Oh. Geus mana jelema na? Di ditu. Beuh, anjung aing be aing lumpat di bawa ke sawah be ku bapak aing. Beuh. Kira ke si Black kan bejaan sing teh nya si Ucuy udah jual embe. Bisa teh ka dieu cenah ngomong nama. Oh, kayak pengen bejaan bae. Bejaan ke ku aing. Oh, bae. Tenang. Embe aya baraha? Aya tilu eta, aya tilu. Reuneuh kabeh. Henteu hiji doang. Nu reuneuh. Ih aing mah curiga. Anakna mbak mbak lima dia. Dan dia. Ge oh, kuari keur reuneuh deui lah. Beungs, anjung aing sa ngareuneuhan. Udah gadengan mah. Oh, murda deh ulin di leuweung bae dah. Beuh, aing curiga ya na Daria ya. Beuh, dia ja Daria kamari lewat leuweung-leuweung bae aing nu batang cau barolong ja. Eh, urang nganjang bae karami marok, mah nya kan mereka bolongan batang cau segala naon loba karami mana. Nah, ih, bikang loba beungeut-beungeut siga karya mah ja doang sakenang nutug. Dagang dia. Balik ge dia karak ulin di leuweung bae ge, ulin jeung reungit kan songong dia. Eh, dia kieu-kieu ge aing dia. Nek ngabisniskeun embe aing yo. Baraha? Ih, dia mah ge aing bah. Jeung meuli HP aing yo. Bener. Oh. Si Black dek ka dieu. Nah eta mah koin bejaan yo. Saya eta nek meuli jeung meuli embe jeung bacakan. Bapak aing keur butuh duit. Tuh dia. Koin bejaan si Black lah. Oh, geus mah urang nabrak malah yuk. Geus geura teh yang si Black. Tang, Oh, geus ayo, aing gitu Nah, naon. eta dong kepik tahi sama. Beuh, lanjut aing mah budak. Oh, beuh lieur aing. Aing hayang dahar anu ngeunah teh ieu lah. Saha nya nu nek ngajual embe nya? Aing hayang dahar nu ngeunah tah. Lain kira-kira saha nu nek ngajualnya? Nya aing. Dia beuki teu kana deung embe. Embe nanan ge embat ku aing. Oh, mun ieu urang neangan embe nya. Aing hayang babacakan. Oh, oke urang neangan. Heeh. Woi, Black. Halo. Weh, kenalan dari ayo. Dari yo. Biasa keur Aing ngopi ja. bae. Cager, cager. Aing hayang dahar ngeunah ieu lah. Aduh hayang naon dia. Aing nu nek ngajual embe teh nya. Tadi mah aing mah aya aing mah si Ucu nek kajual cenah. Lalade henteu embena. Lalade tilu cenah ngomong nama. Tilu. Heeh. Terus dek dijual eta. Arek cenah. Lamun ieu mah urang coba aing hayang dahar ngeunah ieu hayang babacakan aing mah. Heeh, ngeunah eta. Heeh. Kira-kira berapa eta? Nya oke tanya bae ka si Ucu. Ada dari barek teh daging embe. Euy, terus tanya ring embe maring beuri ye koin dahar koin cenah ge koin pake ieu koin ngalagaan. Di mana sih cuy? Nah coba urang teh yuk urang. Ayo. Aing mah hayang dahar gitu ya, hayang dahar ngeunah gitu. Hayang babacakan aing mah. Heeh. Heeh. Jadi urang tiga orang teh yuk ka itu yuk di mana tah si si na? Ayo. Yuk. Yuk. Tadi main dulu itu bisa tuh. Ler, orok angon api si Rian jeung si Juned. Nyaho aing orok mah meureun lempangna lain lempang meureun ngarandang. Oh, badengan arangel. Oh, beuh. Neang mah cenah, neang si Black cenah. Oh, beuh, aing dak kureungit ye. Beuh, angel. Aduh. Black tuh, lucu itu. Woi, woi. Nah, embe dia ada dijual. Dek, Mana embe na? tuh dibawa ka sawah ku bapak aing. Ih, dia mah aing hayang babacakan ku ari ieu. Ayo tengok yuk, tengok yuk. Lain galedeh teu embe na. Galede. Di parabanan ku dia. Paraban pur ku aing. Pur naon? Nya pur bae. Dari geul teu embe na. Oh, dia. Dia lawan urusannya. Entek edan dia. Disekolahkeun di mana tah embe dia? Disekolahkeun. Tuh, embe aing dia ngejablay bae poe. Dia mah pantesan degeul embe na. Ge kuari ge keureuneuh. Aku satanan reuneuhna. Nya ho aing ku si ieu meureun yo. Eh, goblok dia. Nah nyalakeun aing. Ih, atuh sade burung jadi urusan bae aing. Teu nyaho aing ih. Oh, geus ulah-ulah dipasinikeun yang penting mah embena di mana tah kuari. Ayo tangkeun yuk, di itu bapak aing tuh. Aing hayang dahar ngeunah ye. Oh, ayo, Jadi tangkeun urang yuk. babacakan. Ayo tangkeun. Ayo, di Ayo. mana tah? Tuh di itu tuh. Eh, ayo urang tangkeun. Woi, goblok. Woi, woi, woi. Dewa, dewa. Ayo, ayo dia ya. Yuk. Aduh. Waduh. Di mana Jablek, embe dia, jablek, cuy? jablek, jablek. Itu bae aing tuh. Itu bae aing tuh. Mana embena? Itu. Bagus itu menurut dia. Dihujat galede embena mah. Eh, dia mah. Kalau geus, Orang ge pur cek aing teh ge. kalau geus ke urang ke aing dibeli heeh. Lain hayang bara, bara yo. Ngeur bae. Atuh aing mah 10 juta ge ku aing dibeli embe. Beuh, dia mah. Aing Bisa nambahan meureun? Atuh tambahan ke ku aing. Aing sama bacakan keneh ieu ke dari aku yang dibarere dibuntutna. Ih, dia mah pajar aing dagingan dia wani barayo. Tuh aing mah kumaha embe na wani bae mah sabaraha ge. Oh, sabaraha? Aku dia rek dijual sabaraha eta? Aing hayang eta mah. Aing hayang 15 juta aing. Aing tambahan. Lain 20 juta ku aing beuli. Ih, dia bager amat. Oh, aing mah teuing. San babacakan ieu aing mah. Oh, hade. Oh. Ke orang ke bawa bae ka ditu nya imah aing ke heuh. Oh. Heeh. Oh, geus bro. Heuh, ke urang bawa bae ke ka imah aing nya. Oh. Urang babacakan ke kabehan heuh. Oh. Ayo. Besar.